Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Putri Bunga Lestari dari kelas 10 MIPA 3 akan membacakan sajak Sunda berjudul Pahlawan Kanggo Nagara Indonesia. Pahlawan kanggo nagara Indonesia. Kuatna musuh teu anjeun dijadikeun alasan. Pikeun pahlawan perang ngalawan penjajah. Pahlawan bejoang kanggo kemerdekaan negara Indonesia. Pahlawan bejoang di jalan nu dipiridok ku Allah Subhanahu wa taala. Mugi janten mangpaat kanggo negara jeung bangsa Indonesia. Kadang urang sok poho kana jasana pahlawan anu tos ngorbankeun jiwa sarta nyawana. Rasa kanyeri anu dirarasakeunna kanggo nagara urang Indonesia Raya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.